Ada meureun yang ka ieu mah can menang mangsa nya. Aduh, lumayan ya duitnya kopi. Naon sia tempo-tempo? Mangsa aing biasana ieu. Kudu beunang ieu mah ku aing ieu. Naon sia nya pernah ya nampa duit ya, nya pernah. Nya pernah sanya nampa duitnya, nya pernah nya. Wah, kudu beunang ku aing kumaha carana ieu nya. Nya pernah sanya nampa duitnya, nya pernah. Aing hayang atuh. Hayang aing ieu jeung ngopi. Sia nu ngopi di mana aing ilu atuh. Huh, naon sih sia iluan bae. Mun sia hayang ngopi, aya syaratna. Kudu bae pake syarat, nah naon syarat, nah naon syarat kos dukun sia. Kabeh lah, hirup mah kudu aya syaratna. Balana kan ka sia kadang-kadang syarat, kadang-kadang syarat. Geus kieu bae ye. Sia kuring nuturkeun syarat aing. Aing boga duit 20.000. Aduh, gede nyana tuh ieu mah. Ya cokot ya, tapi saya ngelukeun syarat aing. Ih, boleh. Emang naon syaratna? Ya syaratna kieu ye, ieu duit 30.000 jang aing. Dan tarawang doang, aing katipu ku si eta. Duitnya, jeung lebaran. Ah. Woi, Bang, aing minta duit atuh aing jajan. Duit mah lulus ya. Ieu ge jeung kajual. Duit mah lulus ya, jeung naon sih? Sia datangna duit mah lulu, jeung naon sih? Aing jeung beli paket yo, jeung sekalian aing hayang ka mall. Kalaguan sia ka mall, ka mall. Dek naon meureun ka mall? Pan aing hayang meuli jamang bah, jeung meuli skincare skincare abe glowing. Ah, screen share, screen share. Ngomong lagi haliwu. Ripuh aing lah. Naon sih screen share, screen share? Nya oge screenshot. Naon sih bah, screenshot screenshot daek beungeutna di screenshot ku aing. Abo. Tuman ieu budak. Kakolot au sopan-sopana. Geura bah, aing rek barangkat ieu. Bere-bere henteu henteu. Hei, bawel sia. Ya jangan dulu dah. Jangan. Masa geulis-geulis aing bisa jaga karombongan. Lah angel-angel bah. Bah, oi, ulah angel-angel bah. Aduh, itu kabogo aing ya. Bahaya yo. Aing asa kanyahoan ya keur ngajagaan karompong. Mana aing ngomongna keur medi-pedi deui. Kamana ieu abah aing teu nongtot-nongtot, kabedag aing kanyahoan ieu mah. Asa kabogo aing ieu bangunna. Ayang. Ayang kenaon di dieu? Pancana tadi keur di salon. Kenaon ya? Kelana aing aing ngisinya. Ngising. Ngising naon ya? Aduh, haram jaga aja sinyal. Oh, sinyalan sekali. Sinyal. Sinyal dari tadi eueuh bae. Eta budak pun naon bolon amat. Haram jaga doang. Hui. Kenaon? Iya, aing keur neangan sinyal, haram jaga sinyal dari tadi eueuh bae. Buah edan sia, nyaran sinyal kadinya dinya. Aduh, sinyal dari tadi eueuh bae di dieu. Nah, sinyal ya kayaan saya kapanggih. Wah, sinyal eueuh di we. Apa itu ya jelema anu urusan sinyal? Woi, Mang. Mang, kadi ada deh. Kadi bae lah sakading ge. Ih, wah bener ieu mah jelema mau sinyal. Rek naon sih ngagorok aing? Geus dinya bae cicing heula Mang sakedeung ieu. Ai, cek mah aing patung meureun ti nangtung di dieu. Wah, bener ieu mah sinyal ya. Ah, nek main game heula ieu. Mang, di dinya sakedeung bae nya tungguan di dinya. Haram jara amat sia aing ti nangtung di dieu kos patung. Bolon sia. Wah, bener ieu mah sinyal. Bagus. Alah, leungit bae sinyal. Aduh, ieu jelema. Woi, Mang, tadi tadi. Ayo nek naon di BC teh jelema belon jasa di. Woi, Mang, kadi Mang. Tungguan, Mang. Kadi kadi. Kadi. Mang, woi. Woi, Mang. Woi, Mang, kadi Mang. Ih, Mang, woi. Ayo, ayo, ayo. Mang, kadi Mang. Woi. Woi, Mang. Oh, jelema tuh ngeluh aing tadi. Ih, sana naon sih euy. Mang, tulungan aing, Mang. Kadi kadi. Kadi kadi. Woi, kadi kadi. Bang, ulah lu tampur ieu mah urusan urang berduaan we. Woi, Mang, kadi Mang, Mang. Ih, aing nyawa ieu urusan kumaha? Ieu mah Mang, ulah iluan ieu mah urusan urang jeung nyana tah. Ih. Hoi, ngulang ieu. Aing nyawa ieu. Geus Bang, dewek mah cicing bae ieu mah urusan urang jeung nyana tah duaan. Geus Bang, sia mah cicing bae ieu mah urusan aing ieu, pokoknya sia bere duit, tapi bantuan aing. Wah, lumayan yeuh jangan gantian duit anu tadi. Bantuan naon? Pang newakeun nyana tuh. Oke, jadi. Pasti tadi nek nolongan aing kudu jadi nolongan nyana. Duit ieu mah duit, duit, duit. Mana yeuh? Tuh, talian bae tiang risik ayo udah dia. Ulah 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 ulah. Gerak gerak gerak. Talian talian di bae. Iya ini naon tuh wih wih wih. Cicing sih aing kuari mah di talian mau bisa kemana-mana sih ya. Bukan talian aing. Iya, enggak di talian geus. Aing salah ngomong. Itu kata aing tangis ya? Enggak, enggak. Oke lah. Nyuhun nyamangnya. Ya. Akhirnya bisa juga gua main gini. Wah, benar ya, sinyal bagus kuari mah aing di dieu ya. Akhirnya aing bisa main game. Haram sia, cek nama aing tower sinyal meureun di dieu. Adah, pae di bae haram jadah geus lain lah. Woi, Bang, atuh aing lepasin heula. Mangsa di bae ieu. Kudu benang di bae ku aing ieu. Tuh, aing. Naon sia ka dieu? Aing boga duit kuari mah. Sia boga teu? Mana boga teu? Boga lah aing ge. Coba keluarkeun. Ya, aing deuleu mah duit aing. Tuh, aing ge boga duit mah. Sia ngopi teu? Hayang lah. Tadi itu di sana, yang belikannya. Ada bae sakedeng. Duh. Kayak. Aing salah ya. Kok make duit aing sih nya? Ah, Lin, cek aing ge lumayan ya. Kudu neangan deui aing. Tuh, menang di bae aing. Jadah teh budak. Ah, jadah teh jelema. Sial, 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 sial. Sial, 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 sial. Sial, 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 sial. Hei, cek kunaon? Sial, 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 gandeng sia. Emang ngeunah kita kos itu? Ngeunah. Kita cobaan bae jadi. Oh, bener sia. Oh, bener. Sial, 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 sial. Hei, sial, sial. Hei, kudu ninggalkeun aing. Hei.